Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sumangga wang telaskeun carios nyambung kasarung kaleuweung ganggong. Karya Andang S. Argayuda sareng Asep Dewan. Sumangga kasadayana bae salam baktos silaturahmi kanggo mitra-mitra sareng sobat-sobat cahaya ilmu. Sumangga wargi. Sanggeus remen nyorang kajadian-kajadian nu aheng teh. Hiruk kuring seseringna unggal poe teh ukur nyorangan. Sasatna tuang cieung meureut simpena leuweung nu beuki keung-keuman. Nyuai-nyuaikeun lalangse nu mingkin poek mongkleng. Siga poe ieu. Dina bang barung saung ngadon cinutung ngahurung balung. Nyerangkeun alam anu ngadadag angkeup hideung mata keung-keuman. Leuweung ganggong simaganggong teh poek mongkleng kalimpudan aling-aling. Wargi walungan tabir keur ngagulidag banjir. Caina mayak pak kasaantero leuweung geledegan. Kapireng sora-sora sasatoan nu biasana mah rame silih tembalan dina dahan tangkal ngadadak sepi jempling. Kuring geus sababaraha poe teu bisa lunta ka mana-mana. Lantaran kakepung banjir nu mayapak lir sagara. Beuteung lapar, hapa, tanaga oge suda. Pipikiran jadi rungsing ngarasula. Tapi nu matak jadi guling gasahan mah eta ku hayang udud jeung ngopi. Wargi sanggeus sabaraha poe teu kararabana naon. Kadaharan bebekelan teu nyesa sakeprul beas-beas acan. Biasana mah mun teu boga beas teh sok ngahumbut. Terus dikulub di dahar jeung lauk sepat. Sasatna meunang ngajawul ti hiji walungan leutik. Tapi borok manggih humut. Kapan tangkal-tangkal nu pendek mah kabeh oge sasatna kakeueum banjir. Tapi jiwa nu kaancikan kajawaraan teu bisa dibebenjokeun. Leungit kainggis ilang karempan gilig patekadan deuk lumantung nembus alam nu keur amuk asor mata keung. Naon nu dipikasieun dina hirup anu keur kalunta-lunta. Kadungsang-dungsang di wilayah lian. Teu ieu boga kamelang kadingrang kahon cewang. Hirup jeung pati ukur nyorangan. Antuk nama jeru turun tina saung, ceg kana dayung. Kalacat kana parahu bari terus didorong. Geuleuyeung ngangkleung dina walungan nembus alam nu sepi jempling bari humariring tambah keung mirig alam nu keur meleuk-meuk hideung. Beuki jauh. Rarasaan asa beuki teu pararugu.
Alam nu keuli sorang lil karungkup hiji lalangse rehe simpe. Sabot anteng ngaharingkeun kawisunda. Anak gereong teh parahu ngaradak oleng ka simbeuh kumpal walungan anu motah palebah puseuran. Sateka pola parahu dijaga sangkan ulah ti kelebu, tapi dasar tarikin cilaka jenuh. Parahu katumbar ku balok anu kacida gedena. Giwal kakenca. Bruk antukna parahu teh ditangkub. Gejebur karelep awak diteuleum kana gulidagna cai walungan tabir nu keur umpal-umpalan sasatna caah dengdeng. Kuring rikat ngagentak ngagunakeun sagala kamampuan diri, ngobah-ngobahkeun suku jeung leungeun. Tapi dati leutik oge memang teu bisa ngojay. Beuki motah awak kalah beuki ngoleab ka dasar walungan. Panon dicoba dibentakeun sugan aya raweleun, tapi ukur kikiruh cai nu ngabelegbeg dina tetenjoan. Ya Allah, Allah, inni tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Umur tenaga gaduh raga demi boga datang sareng mulang kersaning Allah. Kami ieu mangrupikeun jalan kanggo mulang sumangga moal bade sumoreang. Leup awak karasa kasedot beuki jelo. Tanaga geus suda antukna pasrah teu usik teu obah sadaya-daya. Ma hapunten jisim abdi teu tiasa patepang heula ma. Teu tiasa neraskeun cita-cita kanggo ngabagjakeun salila ma. Leuleum ya ma. Dina tungtung pangharepan sumambat kanu jadi indung. Panon dipeureumkeun. Breh rupa indung atra nembongan. Celak cimata murag awor jeung piruhna cai walungan. Wargi dina mangsa rarasaan geus rek sirna. Basa kaayaan waruga geus teu boga daya upaya tetempoan teh siga aya nu ngacorelat mulu waruga nu teu walakaya. Ceg leungeun karasana aya nu ngarawel palebah pigeulang. Los teu inget di bumi alam. Lilir-lilir pedah aya nu melengsing kana irung. Seungit minyak kasturi. Ari breh dihareupeun. Aya tangtungan saurang wanoja geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Awak jangkung lenjang irung mantung solat. Sotak culeleuk hideung. Rambutna ngarumbay galing muntang. Keur neuteub antep. Bari ngagelenyu dina remakna ngeukeuk sabotol minyak seungit. Bagia kesila sahari anjeun itu eta wanoja teh nanya. Kuring hemeng kacida. Kuring teh dijawab pananya eta wanoja. Nu satuluyna kuring malik nanya ka manehna. Sahari anjeun atuh. Jeung ari kuring aya di mana ieu teh? Tumanya bari rarat-reret ngumbar panenjo. Bre, alam nu ngemplo hejo matak moho. Di kajauhan mayapak lembah endah pinuh ku paimahan. Ngaberes rapi lir di alam karajaan.
Eta wanoja tibatan manehna ngawaler pananya kuring. Manehna kalah nyarita ka kuring. Ya, tong wakas seueur tumaros engkang. Kapan salira teh masih leuleus masih lemah. Heuk, mending reukeun heula emutan sareng raosan engkang supados kumpul deui pangajianna. Nu geulis cumarita ada pisan. Di barung rengkuh sopan pikayungyuneun. Aya kunurub cupu. Keur geulis teh budi parangina kacida dareh dehna. Tadi sasat nananya ka kuring teh, meureun lain sapedah teu apaleun, tapi estu tata krama basa. Sakedah. Kelanan. Emut aya nama. Tadi teh akang teh tikerelep di balungan anu keur ngaguidag cahrom ka. Teu tiasa ngojay pugu kelas we kapidara. Tapi pan akang majal madorhaka seueur dosa. Naha geuning betiasa lebet ka sawarganya. Wargi pasti ieu wanoja geulis teh anu sok disebut widadari. Sabab nyeples jeung nu sok didongengkeun ku ajengan di lembur. Awak sampulur hade tangtung, cangkeng lengkeh lir papanting. Rarai ngadaun seureuh, irung mantung, soca curuleuh kideung. Kalawan pakulitan umyang koneng, rambutna ngarumbai panjang, galing muntang. Kang, ari kitu dosa naon bae atuh akang teh? Dugi kagaduh emutan moal tiasa lebet ka sawarga. Nu geulis kalah malik tumanya. Bari manehna ngarenyu imut, ngabelenyu mani bear pisan. Socana anu curuluk ngacorewat nembus jajantung. Manawi seueur teuing, seueur dosa. Janten sesah ngawartoskeunana ka salira. Namun anu pangkaraos nama dosa akang teh nyaeta daya lian. Naon teh akang? Sok diwartoskeun. Sumuhun dosa nu pangageungna teh tantunkeun indung dina kaayaan tunggara di lembur. Kitu nya Kang. Janten akang yakin nuju aya di alam sawarganya. Nu geulis teh betumanya kawas itu jiga nu keur ngadoja ka dirina. Rupina akang yakin pisan. Alam anu endah, patamanan pinuh ku kembang bareukah, hiru angin nganturkeun seungitna kembang dumalingding ngahudang ka eling. Kelasna deui aya widadari nu geulis kawanti-wanti nuju nyarengan. Imut ngagelenyu pinuh mamanis, marah mai bear budi. Estu mata kataji. Moal salah deui pasti keur aya di sawarga. Hatur sewu nuhun Kang nyebab widadari ka abdi. Tapi punten nami abdi mah Intan Baiduri. Estu sanes widadari nu dimaksud ku engkang. Anapun kehidupan abdi masih di alam dunia Kang. Janten akang teh sanes nuju di sawarga, namun nuju di patempatan abdi. Nu geulis cumaritana aya kumernah kana rasa bahasa nu bentes tuluy sopan katida. Estuning iuh lindu kana sabudereun hate lir kawih asih anu dihariringkeun wan Cipeuting. Punten atuh kalepatan akangnya ke nyai naon? Intan Baiduri Kang. Nuhun hapunten akang tu nyai Intan Baiduri. Dupi akang teh nuju di mana ieu teh nyi? Malikan deui pananya. Kang, salira teh kapendak nuju kumoleap di lawalungan anu cahrong Kang. Lajem dihariakeun
teras dilandongan di dieu satiasa-tiasa. Tuh lembur abdi di lembur terpendam Kang, anu kasebat negeri larangan teh. Ari ieu mah saung anu aya di patamanan Kang. Intan Baiduri sumarita bari nunjuk ka hiji lembah atawa lengkog nu endah. Ari tempat nu ayeuna keur perduaan mah cenah mangrupakeun patamanan di mumunggang pasir. Kembang-kembangna keur sumedeng bareukah tetempoan teh plung-plung awas ka jauhna. Alhamdulillah, upami ieu sanes taman surga, eta hartosna akang masih hirupnya. Bari tumanya leungeun ngahaja nyiwit ping-ping sorangan. Buru-buru cenah teh khoti. Karasa nyeri teh masih hirup. Tos teu kamarinaan Kang. Ieu atuh urang ka kerompok abdi bae ayeuna mah seueurang langkung gareulis keur di ditu mah. Intan Baiduri terus ngojengkang ti jero saung bari nuyun ka kuring bangun deudeuh. Teteupna anu liuh linduk sumarambah kana baya, Bu. Ngoyagkeun jajantung anu dalidug motah ti tadi keneh. Duaan tutulubun bari silih genjang padiduaan mapai-mapai jalan leutik tapi raresi. Kenca katuhun pinuku tangkal kembang anu keur sumedeng bareukah. Seungitna sumeleber ka sakuliah patempatan. Langit sabudeureun yuh linduk mata pimplim kana hate. Angin humiliwir siga nu mirig ati nu keur humariring. Nyi, punten. Tempat naon atuh ieu teh nyi? Meni kieu meni endah kieu. Naon atuh kasebutna nyi banget ku endah. Disangki sawarga saurna sanes. Da ieu masih di alam dunia saurnya, tapi alam dunia anu mananya? Asa karek manggihan alam siga kieu. Aduh, alam nu kacida endahna. Tapi eta wanoja teh teu ngawaro. Sigana mah kuring teh ngan saukur gegerendengan sorangan. Hate teh gegerenceman pinuh ku kahelok. Wilujeng sonten putih Intan Baiduri. Wargi ujug-ujug aya nu hempak para wanoja ngabagiakeun. Wilujeng sumping putih Intan Baiduri sumangga. Maranehna bari ngahormat siga nu ajlih pisan ka putih Intan Baiduri. Nu kaget mah wargi horeng Intan Baiduri teh anak raja di eta wengkon. Barang anu lobaan paadu teuteub, anu gareulis teh pada ngabagiakeun ku semu nu bear marah mai dibarung ku imut sonagar pinuh duduluran. Gebeg awak ngarenjag pinuh ku kakaget. Ningali nu imut kabeh nu geulis teh waosna aya sihungan. Garulis, maranis, lalenjang, tapi nalika maranehna seuri, sihungna katembong paranjang. Wargi basa ngaliwat imah di sisi walungan. Kareret aya wanoja geulis keur ngajanteng sosoranganan, tapi kumata kaget jeung hemeng teh eta nu geulis teh keur ngorowotan daging anu getihna masih ulaweran. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Teu karasa kuring ngucap istighfar jeung takbir. Nah, ari lieg teh bumi alam ngadak ingdeung lir aya lini liliwungan. Angin ngaguruh lilimbungan.
Tatangkalan motah pating aroyak taneuh ngaradak barilah cai walungan ngaguridag beungkah. Ya, akan dibahaya geut enggalkan punten ieu patempatan karajaan teu nampi kasumpingan salira kan. Nu geulis hariweus-weus mere parentah bangun watileun pisan jeung melangeun ka kuring. Nyi, kamana lumampahna akang? Akang teu telang jalan nyi. Asa geumpeur ku teu apal jalan. Enggal wae muncak kana jungkrang eta Kang. Enggal. Intan Baiduri nuduhkeun jungkrang anu lungkawing. Pan eta mah jungkrang nyi. Enggal kupingkeun abdi. Enggal Kang. Nu geulis ngagorowok bari leungeunna ngajorong tarik kana tonggong. Cungkel awak nuru jungkrang, koleang awak kumalayang kana jungkrang nulung kawing sukma kumampang ka awang-awang. Rarasaan awor dina kabimbang jeung kahariwang kahon cewang kamelang nah ieu teh mimpi atawa nyata keur kasorang. Kegrus kana guha anu poek mongkleng buta rajin. Karejet awak diobahkeun, panon dibentakeun. Terus kuring rarat-reret nitenan kaayaan bari ngucap istighfar sabaraha kali. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Bre. Sakuriling bungking tembong deui leuweung geledegan. Horeng si mana horeng awak kerenyang saya dina akar kakayon sisi walungan tabir nu geus ngorotan. Sasadna teu pati jauh tina tempat kejadian wargi.